Sok enak mah kana obrolan naon gitu ka dieu we. Silahkan. Silakan. Aya teh lamun teh urang aya bahaseun ye. Sok bahasa. Teu lah sok lah utamakeun heula. Utama teh malun keresahan kamu tadi. Nah, keresahan Eta. Mat keresahan dijieun materi wae. Oh. Eta mah sama motor anjir. Si anta beuring meh ka ieu. Eta mah urang bodoknya nih. Ieu teu oge ka batur. Itu sih urang mah. Eta masalah urang. Awal masalah nanti. Urang geus yakin eta mah kesalahan teh di urang. Terus kan bisa oge batur ge geus merasa benar padahal mah aya kadinya nah. Sok aya poho kadinya. Lu masalah eureun di mana bingung. Terus goblok deh eta kesalahan urang eta mah. Kan biku makan ge supaya Kieu tah maksudna mah sidat mah keur posisi dalam forum belajarnya gitu. Naon teu langsung gitu. Anu pintar ieu. daripada diingkeun bisi poho deui eta nyakeun. Dia udah urang di masuk diajarnya urang. Ayo belajar. Se oke. Bajeng heula. Yang ke sana. Sok ki aja pasti set. Babalai. Ini bilang bos. Wah, Hai. Oh, udah mau pembahasan. Tungguin ya. ieu mah ieu we nya ka jadi mah geus ngobrol. Bahwa aya kanyaah meureunnya tinu jadi kolot. Apa ada yang ngobrol. Cik atuh cenah. Nya kasar nama kieu lah ari ngaji mang jam-jam ka peuting. Tapi perubahanana cenah. Suganda rai ka masjid naon kitu kieu nya eta makanya kolot meureunnya pangeling-eling. Ka hiji eta meureun. Teh urang mah sifatna teh bisa memaksa euy. Kuduna mah nya urang teh kali-kali mah aya memaksa mah gitu kan. Kagok kumaha nah. Jadi inti nama ngajak berjamaah. Nya minimal aya lah kitunya meureun ilmu iman ilmu jeung amal teh meureun kudu saimbang meureun alus nama. Ya urang di belah dinya mah urang ge balem gitu teu bisa ngabela teu bisa naon nya sok we da eta mah. Urang ge kadang aya salatna di imah. Lamun teu aya masjid mah Ai berjamaah teh fardu ain fardu kifayah. Wah, kumaha madhabna nanyakeun. rek kana madhab naon ya. Bahkan aya madhab anu salat Anu teh genep madhab mah fardu kifayahnya. Mun ayeuna meureun haram dari masjid. Henteu kan aya madhab anu ieu ada yang ngeunot teh fardu ain nya. bisi leuwas nih dibedakeun aya fardu ain mah kumaha nyebutkeun bahwa salat mah saadaneun gitu adan salat di kitu nya ditutup deui masjid. Itulah tamada ngaranna ge mana. Terus kadua nama cenah ieu mah pikiran urang ya. Ulah penting-penting teuing cenah ngajitnya eta mah lanjutan tinu tadi aya ngaji sahilalillah cenah ari ka masjid kitu ya. Urang mah arek nya bisi aya kesalahan ti urang meureun. Ngaji teh ulah ilalat teuing di mana-mana ge ngaji mah tunduh cenah. Ilalat teuing mah cenah kakak karesel gitu kieu. Urang maklum gitu da meureun pameunang Bapak ade mah sakitu gitu pengajian teh kitu di mana-mana oge erek ajengan anu naon nu masyhur ajengan lembur cenah ilalat teuing mah jenuh. Pameunangna sakitu meureun lamun urang kunaon metodena kieu alhamdulillah urang mah dibere pengalaman leuwih gitu. Di pasantren cara ustad ieu kieu komo di kampus lebih berkembang gitu si pengajaran teh erek formal di dalam kelas atau kajian di luar kelas. Jadi ari bete jeung henteu eta mah kumaha metode penyampaian. Jeung si orang anu berbicara siapa gitu. Kadang geus sina alus ari jelemana geus dipandang sebelah mata mah anger we gitu. Asa kumaha. Nya urang saeutik gedena meureun diajar tentang metode pembelajaran, kumaha carana belajar menarik. Ya dengan melibatkan si audiens gitu tidak merasa diceramahi. Mun merasa diceramahinya manehna aya kantuk aya naon soalnya tidak merasa urang oge sebagai perlu gitu. Beda lah ketika hiji acara urang ditugaskeun sok kamu nu maca undang-undang atau kamu anu maca Quran. Kan urang teh manteng kana acara teh gitu. Sigap ieu ayeuna detik naon detik kasabaraha naonneun gitu.
kan ketika sebagai peserta biasa hari-hari sih mulai udut kene di tukang kita sih gak gitulah. Jadi berusaha melibatkan sok saya nu maca mun aya nu malaweng misalkan sifat ke malaweng si age keur ngajelaskeun kumaha si sifat sih kayak si age bener teu atau sabalikna teh Kumaha pat si Kei? Karena salah satu metode nya orang untuk menyadarkan seseorang ulah malaweng teuing tapi teu negur gitu teu carana ge dengikeun tuh maneh tuh. Saha sih jelema anu daek dicarekan gitu digeureukeun kan moal aya meskipun karena kabenerannya. Jadi sekali lagi kumaha metode gitu. Ketika metode ngeunaheun nya asup gitu, si materi asup enjoy gitu. Nya saha sajina meureun mata kunaon urang karek daek menyediakan ayeuna kusabab tahun-tahun kamari posisina urang masih kene tertutup lah maksud teh can wani kene heureuy gitu ayeuna mah geus bisa heureuy ka itu tadi kan. Jadi ketika urang lamun coba 2 tahun ke belakang urang heureuy jadi naon sih? Jadi seuri tau kumaha itu jasip teh gitu serius. Keprop. Enak kan tah. Jadi berusaha mengubah heula image urang siga kumaha meureun. Siap. Soalnya eta ngaruh gitu ketika orang nu serius tuluy ketika mereka ngeluarkeun jok didiukan jokna. Lucu gitu. Jadi kumahanya gitu asa. Ditambah jokna. Heeh. Ya kaji sosok mun kadua metode. Nya lamun metode-metode siga pengajian lembur mah emang urang oge nya anu berusaha lah meskipun materina anu menjemukan minimal menang barokah ngariungna anger tunuh gitu geus diniatan ieu mah ada yang barokah kumpulanana misalkan silaturahmina anger aya tunuhna da soalna urang sebagai pendengar hunkul gitu. Maksud teh kunaon urang mempertahankan non argumen urang bahwa erek sajam 2 jam ketika metodena bisa asup mah gitu. What happen? Kenapa tidak? Nah, ayeuna lamun misalkan ngasaukeun beberapa menit lebar gitu urang kan saminggu sakali soalnya urang nya ieu mah suudon tapi sigana mah henteu gitu. Urang mah yakin lamun malam-malam sebelum malam Senin urang mah yakin sama sekali tidak belajar gitu. Yang khususnya masalah agama lah. Teu khusus gitu mang palingnya sama cara teu sosmed we. Sesmod gitu. Sosmed. Itu gitu. Nah kada dililakeun. Dia teh keluar kopeana. Kamari biar kita pada magrib tadi bahas deui gitu nya. Nya nyindir ka urang lah jangan dengekeun we gitu. Da emang pamanggihna kitu, urang yang tidak menyalahkan da. Ya wajar soalnya pamanggihna kitu meureun ari urang mah alhamdulillah gitu. Sajam 2 jam oge ketika metode jeung si orang nasaha gitu berbicara enjoy we sajam 2 jam we. Nya orang balik deui kumaha ya. Ieu nah emang menjenuhkan atau henteu gitu atau ganti gaya kajian tuh kumaha. Mantap cuk urang cukup bagi orang durasi. Metode kieu. Ya maksudnya teh kan urang sok diselipan bari hari deui gini. Tapi selagi heureuy eta asup kana materi gitu. Henteu maksudnya keluar zona merah garis benang merah. Masih kene tina eta mah urang mah amanah da urang ge enjoy gitu. Ya terus orangnya ka inspirasian meureun ka ustad-ustad anu nya nurada bisi kasih geuk euy nya tarolan nurada modern pemikiranana gitu. Jadi urang teh jemput bola. Enak lamun mengharap-harap jelema-jelema anu emang jarang ka masjid ngilu ngaji ka masjid. Emang hese gitu tah da kumaha deui gitu. Urang teu bisa sia mah goblok tara daek we ngaji ka masjid. Urang teu bisa kitu ulang lamun posisi orang sebagai pendakwah gitu. Tapi orang jemput bola kumaha carana nya umat lah taruhlah umat menang dakwah nya lain salah si umatna gitu. Ya maksudnya emang salah gitu nya teu daek ngajingan Dijemput bolanya. Urang kudu ngajemput bola gitu asup kana bijak kana komunitas manehanana, asup kana gaya kaulinan manehanana gitu. Tanamkanlah di dinya tah dakwah-dakwah naon gitu. Urang memposisikanna sebagai eta gitu. Nya meureun orang ge lamun jadi kolot meureun nya lamun nempo budak ke bakal rada aya rudetna gitu. Ieu mah nya rek disebut pembelaan rek naon. Argumentasi urang mah siga kitu. Enak urang ngajak, "Yuk ah, malam Senin
atau malam Jumat di Argasari aya majian ke masjid. Sabaraha orang sih udah milu gitu. Meskipun nya harusna mah ka masjid sekalian silaturahmi bahwa aya orang anu di dia. Kan ketika hese ulah nyalahkeun barudakna. Kelak. Jadi hayang teh ade mah urang teh ngarajina di masjid gitu. Nya di masjid ge kitu. Maksud teh ari ka Haji Agis nu jauh di Jugjug cenah nu deukeut di dieu cenah sarara. Data apa pengajian? Haji Malam Asep. Jumatan sudah kemarin. Haji Malam Asep. Jumat jeung malam Senin pada maghrib. Pada maghrib unggul lebih ka Isya. Tapi aya kan aya tapi aya kan anu leutik-leutik nih. Aya Asep padang. Ngoronang. Ada wadah ngoronang we. Udah serak. Udah serak di sini radio. Aya tuh. Aya lang ternyata. Sieu mah itu spesifik nu leutik-leutik. Coba anjing nu leutik teh. Pak Ustad, bring Ustad Asep sok. ge leutik cek si hulek mah. Siap. Siap. Saya mencari pembenaran. Lain. Urang hayang lamun ngobrol teh spesifik kan di urang mah masjid loba babakan nu ngalembur aya. Ustad Asep ya spesifik Ustad Asep Loba Ustaz Asep teh. di dia. Di dieu aya 3. Leutik. Asep Hideung. Asep Hideung ge leutik. Badag. Nu sarak, Badaga? Ing si Asep badak kitu leutik baca. nu sarak. Nu dina radio. Salah sih. Ulah sarieun. Lain. Oh, Ka bener Pasif Susanto kita ke pas sekolah ieu nu. Oh, Pak Asep eta? Lina Haryani. Ah, Oh, eta teh radio. Ustaz. Heuh teh sia teh mah nya naon. Oh, siap. Henteu urang pernah kadinya. Dagang buku. Teu meuli anjing goblok. Jadi kumaha nya urang kainspirasian gitu nya ku beberapa ustad anu mulai bisa jadi lain kana ningalina teh dengan saukur hasil tapi tujuan oge rada diorek gitu. Ketika orang nempo jelema tara ngaji aya urang aya dua pilihan. Erek membenci si eta atau merangkul gitu. Pan intina mah supaya si orang eta menang ilmu kan. Ek dipaksa atau orang mencari metode lain supaya manehanana bisa asup gitu. Jadi kasarna mah ketika teu bisa nguseup belut ku jejer nya urang nyieun urak gitu. Main setrum. Nu penting makan beunang gitu. Ulah gara-gara aing marudat ngalabelut teh hese wae aing ditebok make jejer nguseupna gitu kan. Salah alat, salah metode gitu. Ulah. Tapi terjadi alasan oge bahwa karena aya argumen eta urang jadi bae teu ka masjid oge gitu. Halusna mah duanana atau kumaha ngan dina henteu ge urang ulah aral menyikapina gitu. Kudu ada proses gitu nu penting mah. Justru kuna urang anu kikian teh didukung gitu. Maksudnya udah. Kede deh. Bener sok kumaha kumpulan di mana-mana nu ngayakeun pengajian di antara barudak eta keneh. Terus terang ya pengalaman pribadinya, urang ngaji di Haji Agis. Lain Haji Agisna butut. Lain Haji Agisna kurang ilmu, aing nu bodoh. Heuai, aing teh ngeuring Haji Agis ngobrol naon wae. Kieu itu kumaha tuh ira balikna. Bener urang euy. Nying geus ka dieu sila cangkeul kieu melongkeun si bapak-bapak nu geus kieu lah. Jadi otak urang teh nya teu menyimak Haji Agis teh aya we ngobrol. Eueuh TikTokannya. Heeh, sedangkan memang metode kitu alus merenya tapi bagi ka urang teu asup metode eta teh. Umum eta mah nya. Lain umum urang teu wani nyebut umum teh ieu urang we nya. Mun metode kitu urang mah teu asup. Sebenarnya mah kudu interaksi. Iya, urang mah. Tak aing nanyakeun ka siana baheula, aing mah yang mau ngobrol geuning cek aing ngaji teh. Jadi henteu bete gitu. Jadi lamun tina ngobrol mah kan jiga maca jeung ngadengikeun Pertanyaan teh. jadi kan lamun urang macakeun nya otomatis nu kasarap urang teh ngapalkeun caloba 75%. Nulis teh kan maca heula ditulisnya 25 kayak di imah maca deui ya 75% urang menang dengan baris kata nu eta keneh teh ieu magnum heuh. Magnum ku aing teh tulis magnum. Magnum bari ditulis, bari dibaca deui nya. Jadi loba gitu daripada orang sep magnum
Geus we asepak nu unggul gitu. Oh urang mah percaya karena metode eta gitu. Walaupun da aing mah bodohnya ngaranna ge. Kieu anjing aing sayang kieu teh diajagis tah. Hayang nyita udud daerah di ruangan. Kumaha caing teh aing. Sieun ngelegoy itu. Mana bring sama bring. Anjing wae coba dagang dia. Da bete gitu urang di posisi teh. Leuwih alus mah emang kitu sebenarnya mah model ngaji bagi orang pribadinya ngaji teh kieu obrolan teh bari ngeusi gitu. Eta ngaji bahas duka kita. Iya mah nya di masalah deh tadi. Nah, masalah ieu mah balik deui kana anu lamun urang geus aya hiji kenyamanan dalam segala hal gitu. Bentuk kumaha lagi nyaman gitu. Mungkin itu perjalanan spiritual yang penyadaran orang bahwa aing dibawa ke tempat nu jelas-jelas kan cek dina Al-Qur'an kan pengajian manya alus malah cenah dilingku di Malaikat biung ada lupa. Tapi kok orang kadang teu ngeunaheun gitu. Itu jadi introspeksi ke orang bahwa mungkin urangna nu teh anu can eta gitu can no? siap. Gitu tah. Tapi lamun nantina misalkan lamun orang ayeuna cek sodiknya resep dengan metode kieu ulah menjudge hal nu lain bahwa orang Goreng. lain goreng teu cocok ya Teu cocok ya. gitu. Tapi nantina mungkin jadi ngaran hidayah bisa datangna ti mana wae gitu. Bisa mulai dari luhur, bisa mulai dari handap di gigi ya. Anu awalna ka apa beja-beja mungkin lamun kena tingkat keinginan orang geus naik, perjalanan spiritual orang geus panjang ya. Dibawa ke mana wae ge bakal ngeunah gitu. Bakal ngeunah wae dibawa ke majelis dzikir ngeunah, majelis shalawat ngeunah, majelis kajian ngeunah gitu. Mungkin eta mah tina masalah ieu gitu. Jadi ngan ulah menjudge bahwa ketika misalkan bisi teu dina ayungan ieu misalkan dina dalam ayungan katakanlah Sebelah. kantor gitu nya produk gawean. Ngajian. Ngayakeun kajian tidak seperti ini, jangan dulu tolak. Itu jangan dulu aing udah cocok euy urang mah kitu mah. Jangan dulu itu teh bisa jadi nya hidayah mah datangna ti mana wae. Teu bisa ketebak gitu. Tapi anu ayeuna dipikasep geluti gitu. Mudah-mudahan tapi dia jalan orang teh anu bisa muka hidayah-hidayah yang lain gitu. Sok lamun aya jelema nu misalkan nu anu resepna kana naon majelis kajian gitu. Dibawa ke majelis dikir naon sih urang teu meunang bahan ilmu datang dengan Dikir we. Oh, gitu warna gitu kan geus di imah. Tapi cek nu ngeunaheun we gitu. Jadi mah jadi penambah rasa we. Da ayeungannya kembali ke muka berbicara karena rasa mah sahanu bisa ngajelaskeun ke orang lain gitu. Pribadi. Gitu kan uyah asin gitu. Ya paling bedanya rasa uyah teh asin kan teu apa lamun teu ngasaan mah gitu. Rasa mah dirasakeun ku diri sorangan. Nyalah ayeuna mah urang kudu gede harapan. Gede harapan teh di mana we jalan hidayah mah. Ku misalkan orang ngasapna ku dalam hal ini teh ku metode kajian seperti ya mudah-mudahan ke dengan metode ceramah anu ada ajengan ada mustamnya tanpa tanya jawab orang bisa asup atau karena majelis dikir orang bisa asup gitu. Kayak itu contohnya lah. Kamu jelema geus resep kana sapeda. Resep we dibawa make sepeda road bike gitunya sepeda balap resep nggak bawa sepeda gunung resep dah emang basicnya resep sama sepeda gitu main banget futsalnya dibawa lapang badag hayu lapang gapuk hayu lapang non dan resepnya futsal gitu. Nah mudah-mudahan misalkan orang kayak mulai kerasa resep teh aing mah kuning mirip teh gapukan teh asa memori teh asa balik deui gitu budak gitu tah mudah-mudahan kayak meningkat gitu karena lapang gede na ku ngaluarkeun duit oge sakitu ai gapo kan teu mayang mun nya ngaluarkeun duit urang teh ngarasa rugi teh naon da geus resep gitu. Itulah secara ieu mah. Tah ieu mah pembelaannya ti urang nya. Kunaon urang ngomongkeun tadi teu wani menyebutkeun pandangan umum. Karena ieu mah pure pribadi urang. Ketika analogina sapeda
nya katakan sapeda resep kabeh resep sapeda nya urang resep sapeda pasti meureun aya hiji kokojo fokusna di BMX bukan berarti nu sejen ge teu alus gitu kan urang ge ka Haji Agis 2 kali nu ka hiji anjing cai teh kieu maksakeun ya kan cek mana ge sarua mana tahu barokah nawe cenah ngalah barokahna enggak jadi kaduana wawasan urang bareng jeung futsal hari teh keur poe Jumaah teh base bubar kunaon urang gak karek miluan pengajian deui nya geus keur zaman SMA mah osok lah baheula nya ayeuna metode kieu teh justru karasana beuki ngeunah gitu urang teh ya urang ge bukan berarti omongan orang tadi menyalahkan lain ngan bisi di hiji suatu kesempatan ada pengajian tidak metode yang disukai jangan menjudge gitu gimana dari mah lain jalan ulang ini bukan jalan ninjaku gitu, ya. kalau sampai kayak gitu karena tapi cek orang kan tadi ketika geus mulai resep geluti siapa tahu dari sini mulai hidayah datang gitu kan lah bisi pabeli teh jadi teh aya 2 bab nu tadi mah nu urang sebagai pendengar atau mustami nya urang sebagai pencari ilmu jeung urang sebagai anu memberikan ilmu urang sebagai murid urang sebagai guru lah namun urang sebagai murid ketika nempo fenomena asup kana suatu ilmu kajian teh nu ditempona buat teuing urangna anu salah buat teuing urangna anu can nyaman teh aya penyakit hati segala nu kamari teh dijelaskeun interpretasinya kadinya kan ketika orang sebagai guru menempuh fenomena aya jelema anu teresep kana pengajian buat teuing urang salah metode ngajar gitu penyampaianana jadi 2 bab teh beda bisi pabeli teh ya artinya bi jadi anu Bapak Ade mah urang sebagai murid gitu anu ari urang ngabalasna urang sebagai guru jadi aya segmentasina lah gitu jadi kasar namanya ieu mah urang sebagai diri orang yang sombong we ari nu kitu mah da urang geus minang gitu tah lain maksudnya da unggah ge sok kadengekeun gitu jadi 6:30 teh geus ka masjid lamun malam Senin setengah jam lah henteu full gitu emang kitu keneh we bieu teh pengajian ya nah unggah minggu ge 6:30 kan urang sok ka masjid sama meh ada namun malam Senin mah sama Isa ceng cenah nya kasanya si guru ka mana ceng kita balik-balik di maghrib aing teh apa aya pengajian bima nyobaan cik lamun kumaha kitu-kitu keneh maksud teh urang teh kudu sebagai tupoksi gitu urang ilmu di mana kudu sebagai naon urang kemampuan di mana sebagai naon gitu aya nama urangnya ieu mah ku sababi anugrahan ku Allah yang meureun dibade pengalaman rada leuwih di bidang agama dan dibanding daripada marane jadi prioritas urang mah ayeuna di harga sari teh lain neangan ilmu ti ustad anu biasanya tapi memberikan ilmu ke marane gitu dan marane mah mungkin ke urang dibawa ke masjid gitu maksudnya fokus urang mah marane gitu ayeuna mah tugas urang sebagai orang yang punya ilmu lebih gitu nya dikersakeun ku Allah gitu dipasantrenkeun dikuliahkeun tina jurusan agama gitu. Jadi lain alasan urang teu ka masjid teh gara-gara tapi urang aya kepentingan leuwih kepentingan urang mah ngulang deui materi nambah deui yang beureun namun level mah urang geus level 3 meureun tah urang teh na teh keur ngababad bab 4 gitu nu di masjid mah bab hiji keneh bahasana teh jadi waktu urang kasita rada kasita gitu meskipun alusna mah duanana nya lamun malas lah gitulah urang mah jujur gitu maksud teh kan teu lepas tina hidayah urang oge apa ka masjid alus kan posisina ayeuna urang mah keur neangan ajang bikeuneun ka batur gitu ayeuna mah jeung ayeuna mah lamun orang ningali kasat uang ya. Pandangan ade mah nyatu siasat itu kolot itu benar bakal rasa kurang ya nya bebalna urang gitu ketika di ade nu ngomong urang ngajangkeun maksud kumanya kumaha cek teh arena sendiri oge jadi tegeug kumaha teh cara penyampaian gitu emang metodena seperti itu
orang pun ada yang ngomongnya kan komenin sih karena kegiatan dia itu mah itu apa jadi kia mentah hayang kamu orangnya pandangan teh alhamdulillah ngadukung gitu ngadukung udah teh aya kahayang karena berbicara daripada hoeng gitaran 7 poe teh gitu aya hiji teh atuh gitu saya ada memandangnya emang terus gue gitu jadi sameme jadi sistematis sameme ngaji teh temanya malah sidela atau daripada ngaji mah gitu karena lebih utamakan ngaji di masjid gitu tah kayak urang mah mikir teh ku geus aya nuhun gitu kudaek nagenya kudaek nage siapa tahu ya dari mulai sini gitu lubang eta teh gitu emang teu geus nya orang bebale emang masalah masjid dah orang apa sih gitu orang mah jujur ya kalau kasih anak nggak masjid ada tadi kalau orang kan sok ada bebal kalau gitu sarwanya maksudnya ingatan kasar ya gitu gitu cuman tersalah lu gitu iya mah orang namanya bebal model ayah mau ke bebengkelan kagok lah uang lah gitu goblok gitu sih masalahnya cuman memang secara tadi metodenya emang gitu halo sih maksudnya untuk sayang meningkatkan baru dapet kualitasnya nambah gitu di masjid makan di Spogola tempat paling mulia di dunia itu masjid gitu seperti demikian lah nama untuk saran orang banyak dia yang supaya metode orang jalan dan ya dia kasih kolot orang saya lah lain seukur lancet orangnya tinggal di kali-kali ke masjid lah gitu. Eta gitu maksud orang tehnya ada gregeun lah ada hari orang mah sok ke masjid supaya merang pahala mah da geus ararapa gitu. Sok ke masjidnya nyenangkeun hate kolot meureunnya nu dikolotkeun di dieu nyenangkeun supaya bahkan orang barang ngomong ka sia di teh nya itu ke hayam ya ke tunu ya tapi kasih geuning subuh ka masjid we ya Allah lamun abi aral cing kedua dihupus pahala abi bikeun ka kolot abi da nuntah nepi ka kitu urang mah ulah nepikeun ka gubur pahala gara-gara kana urang aral bikeun ka nu nitahna gitu jadi masalah orang secara hitung-hitungan pahala mah gitu kelas ibadah teh ke Allah gitu erek sholat subuh di masjid erek sholat jam 5 erek rada kaberangan jam 6 lain berarti kudu baik gitunya melalaikan dah kalau aku mau ge eueuh dalil yang meringankan dah halusna mah kabeh di masjid gitu. so Jangan kali-kali mah nya ketika orang aya hoream gitu kieu nya cobalah ke masjid bahwa minimal menunjukkan bahwa orang teh ngaji teh aya ieuna gitu tah. Aya hasil fisikna gitu. Meskipun hatena orang teu bisa nilai hate mah nya nah aya peningkatan kecintaan ka Allah, aya peningkatan penambahan ilmu tah apa eta mah nya. Ngan lamun fisik mah bisa dinilai. Nah sia jadi sok ka masjid gara-gara ngaji, nah sia jadi kumaha? Daya pandangan nya. Heeh, nya eta rada ditunjukkeun oge gitu maksudnya. Jadi orang menilai pandangan ada udah langsung sakok lah sistematisnya A si A si B si B begitu ayo orang mah justru sok we gitu di mana we di dayaman gitu penting mah ya orang maksiat dan segala rupa ketika tidak melakukan maksudnya tidak melakukan pulang berkegiatan yang tidak beratasnamakan agama tapi atau berkegiatan malas ngomong meskipun heureunya aya keneh mendingna gitu nya kalau mah lebih baik gitu we aya nama daripada tina 7 poe tujuhanana ada pake wanghoeng dan termasuknya gitu omongan mematahan ka diri urang sorangan oge sih gitu dah urang oge bebal gitu tina masalah ieu mah halus amalna mah yang mulai halus gitu kan tiap orang beda-beda emangnya tina skill teh gitu porsi masing-masing ya gitu untuk selama ka ulangi sebenarnya mah da
eta teh sebenarnya urang gitu eta teh gitu kan meninggalina gitu buat tuh nya urang salah orang ngomong masih dekat urang ieu mah impact di kaharupna bisi urang kabudak siga kumaha matak urang mah teu bosan-bosan non kudu haus akan ilmu gitu jeung urang kudu boga filter teu kamari mah teu kena ieu mah ustad favorit aing nanaon oge kaluar dina mulut saeta dicokot gitu kudu urang filter haus ilmu gitu jeung nyati berbagai macam ieu supaya ke urang teu hariwang gitu tah intina mah kabudak teu hariwang urang misalkeun teh hayang budak jadi ustad ieu supaya amalna alus misalkeun tapi si eta kakak bergerak di bidang sosial misalkeun teh lamun urang geus nya geus ngalalanyah mah gitu ilmu tentang Islam teh naon anu diperbaiki naon inti utama ajaran Islam sagala rupanya diturunkeun nabi teh supaya naon ketika saya bergerak di bidang sosial eta asup keneh kana misi Islam gitu urang malah jadi hariwang ka budak teh gitu kan sebagai sarua keneh sedang berdakwah kan dalam posisi kegiatan sosial ketika urang jumud gitu pikiranna sempit karena karena diajarna teu luas jeung teu jero gitu naon sih maneh kikituan gitu geus we masantren jadi ustad gitu jadi supaya ka urangna jadi terudat gitu. Nah, ketika saya ngagambar mewarnai jerapah ku hideungkeun we urang mah bae. Nah, siga kitu nya ketika Hideung kabeh bos jerapah. bisa jadi teh jerapah Afrika kan. Heeh. Pengen jerapah kapoe. Masukannya ya nya. Mau nanggapi tadi ya masalah pengajian kamana duka pemikiran sudut pandang duka kumaha nya mas terserah we ngan di dieu mah nya sudut pandang di teman urang di geringnya gering lah nya kayak dohir jag-jag pasti gering batin nama santeuna ge nya nah masalah pengajian kali itu mah diibaratkeun obat contohna orang gering rieut aya nu cocok ostadon ku bodrek ya silahkan gitu da anu apa nyageutkeun mah di dina sorangan gitu tah anu ulah teh nya urang cocok ku bodrek si bring ku oskadon bring ulah ku oskadon ku bodrek keun we bring cocok ku bodrek ku oskadon gitu urang ku bodrek tah urang nepikeun nya kabeh pengajian ge nya taklim ge kabeh ge bener nya sarua lah halus gitu nah mau di masjid mah jadi kan anu apa penyakit diri sorangan teh nya dirina sorangan gitu anu apa obatna lain obat kumahnya lain mujarab cocok lah istilah nya sok we gitu model ibaratna ieu salah satu obat gitu berarti kan orang anu ka dieu teh berarti orang ka dieu teh cocok gitu berarti kan obat urang ngedar obat bisa nu mira teh di bagian di jeung asep ka mana berarti kan sarua gitu urang obat teh udah orang pada dasarna mah gering gitu yang tidak mah gitu jadi ulah nyekatkeun anu tadina ngaji di imah meureunnya maksa ke masjid atau sabalikna keun we gitu da kabeh kita keur berobat ieu gitu nya ulah istilah ulah terpaku ka hiji merek obat gitu melibatkeun salah nama yang model di dieu kan pribadinya gering di obat ka dieu di obat nu pengajian atau katalim sajen datang berarti kan salah satu kurang berobat we gitu da ilmu mah jeung pangarti mah di mana wae ge aya gitu. Bikin tambahan ya Bang tadi. Untuk porsi ke orang lain ulah memaksa. Tapi untuk yang diri sendiri kudu mencoba. Nah, eta masalahna mata anu apa matak tadi kan berang sarua aja punya boleh kolot. Kita anu yang tetep berarti lain kalau salah urang gering gitu mata bisa hati bisa narimakeun berarti anu salah ti urang gitu urang makan biasa sih aya gong ka masjid kieu kadang-kadang ternaon lah gong ngertek gitu oh berarti aya penyakitan keneh gitu kudu bener obat gitu kitu intina ya kan maksudnya kieu misalkan si Buhi geus biasana kos kadon tak urang ulah memaksa ku bodek gitu tapi urang sebagai anu untuk orang lain ulah maksa tapi lamun kamu wajib coba urang teh
geus ngeunah ieu dina Waskadon. kajian gitu geus ngeunah dina geus biasa dina kajian urang kudu mencoba lamun yang diri sendiri untuk mencoba aing cik kan majelis dikir cik ke majelis sholawat Kieu. naon kan ulah menjudge salah nama geus bukan apalah gitu Maksud urang teh kieu. Lamun urang ujug-ujug zikir ya bener ya mah urang serius. Ilmuna teh apa? Yang kahadeana teh apa? Kieu. Paramek teh obat gering. Aing teh keur cicing lulumpatan capek mental. Nginum we. Paramek yang Kan sprint. teu apalna naon? Ujug-ujug kieu. Kasih komik. Komik. Jadi kieu. Guys, paramek yang sprint tinggal nama Komik teh alus teh jang batu. Heeh. Cuman aya jang sare. Heeh. Yana teh tiasa sare. Eut eta Over deui. 2 jeng karena kan ieu yang kedua sakit Ya intina mah jadi lain ti luar tapi di jero. jero Ya. diri sorangan gitu. Da urang mulai resep ieu meureun engke teh suatu saat teh si Asep teh bakal nya pastilah ting ti si Asep ting ti nu sejen lah hidayahna ting di mana materina mah ngan suatu saat teh misalkeun katakan tentang dikir teh urang teh apa kaleuwihan dikir naon kaleuwihan ke keur nyobaan dikir teh ngarasakeun meureun nu ilmu nu asup teh tinu datang teh yang dikir teh ame hate lemes anu segala rupa lah gitu enak kan mun urang ujug-ujug shalawatan wah jadi hati leutik teh naon sih kikieuan gitu kan can apal Timbul ti diri manfaatna can apal naon can apal Kan tadi cik orang ya aya 2 bab ieu teh. Bab kahiji urang sebagai murid, bab kadua urang sebagai guru. Lamun sebagai murid nempo fenomena antara hese no antara jelema jeung ilmu teu sinkron, urang nu salahna gitu. Ketika urang jadi guru, aya ilmu jeung jelema teu sinkron, urang neangan metode anu pas kumaha gitu tah. Tadi teh. nah ayeuna nikmatnya geus kieu apa ilmu apa tiba lagi kata munafik teh naon cuman kan dasarnya gitu. antara munafik jeung engke teh ngajaga aib ngajaga naon kan eta teh tipisnya jarakna teh kan orang teh bisa apal teh Menjaga ngaji aib, menjaga yudi. siap aib etanya jadi ayolah orang nikmati syukur-syukur gitu Hitung-hitung ke dasar aya urang pribadi mah gitu ieu teh. fundamental Tah, gitu. seperti gitu mah Urang kan baheula lagi baheula pernah ngaji gitu. Henteu sajen teh jiga di dieu tambahan di dieu kabuka. Ketika urang hidup di lingkungan sejen pajauh jeung barudak urang geus apa wawasanna bisa langsung ancur gitu. Nah, gitu lah ada pengajian di mana alus tempat naon-naonnya gitu yang pengajian bae ka mana-mana ge sing bersih heula hate gitu nya urang kudu bisa subjektif ulah non misalkan aya nu ngajak yuk majelis taklim aing mah euy canggih acan ya gitu aing mah sok tuduh mungkin gitu teh tadi dia mau di ulang geus bersih hate mah hayu gitu kan hayu teh semangat ulang teh siap untuk menerima ilmu menerima hidayah gitu lamun geus ulang geus goreng hate mah nya nu kumaha ge moal asup gitu Ari urang masih kali dahar da Brin. ya mantap Jadi kieu meureun hida aya anu mimenangna meureun dihi jadi meureunnya ieu we nu minang ka dieu teh. Jadi meureun Bapak non pengetahuan Bapak Ade karek nepi sakitu meureun karek nepi kana bahwa output tina ilmu teh urang kudu ka masjid nya urang tunjukkeun eta gitu supaya hate manehanana degreg gitu tah. Meskipun orang boga argumen naon, eta mah geus ukur ilmu gitu. Kan intina mah supaya degreg hatena kali-kali mah gitu. Ya saminggu sakali saminggu 2 kali mah mun magrib seger karek bareng aya di dieu. tadi maghrib ulah ngahalindar tah makan tumbung ka masjid aduh omongan manehna Ancang-ancangnya. Tadi kan ada Dan bisa jadi ya teh hidayah gitu dah lamun eueuh
amun kejadian ieu mah lebih kahir lagi urang moal nitah gitu. udah aya panggeuing Moal aya panggeuing gitu. Sebenarnya dah. Tah sebenarnya mah tadi ge kaditu ngobrol intina mah hiji kayak ade mah yakin urang ge setuju ngaji di dieu ade lilana sakumaha sanonggengna setuju tiba lagi gigitaran teh dicarek komo ngaji meureun ngan hayang aya buktina meureunan ade teh orang masjid meureun hayang nunjukkeun ka orang-orang masjid eta barat-barat si Ujang mah heueuh kitu intina mah kadinya yang sok kena gandengan. Tapi ngariweuhkeun. Siap. Bukan Kang apa? Perekonomian kan. So kebun barudak ka dieu meyakeun duit sabaraha dolar di dieu. Cek emai. Cek emai. Invest ada ya. Can sebelah. Cemai. Majikan mana ya? Iya mau orang nyarita beringnya. Siap. Ngecarita pasti panjang. Ya. Cerita. Pengalaman lama. Cerpen itu cerpen. Pengalaman Cerpen itu. Pengalaman di Saking ngomong disebut berbelit-belit di cerita mah. Ini orang Pak Yani mah alasan we. Tidak panjang jadi cerpen, Pak. Orang nyarita itu pengalaman pribadi orang. Mirip sebenarnya zamannya beri tentang Kak Haji Agis awal-awal. Orang diajakan mimiti diajakan Kusiana, diajakan Kusi Ajam. Teh sabaraha belas kali sih yang ngajakan urang ditolak mentah-mentah. Enggak sore amba kok nama. Sampai di suatu saat orang mangi masalah anu urang ngarasana meureun si teh ngajakan urang teh. Heueuh meureun nya jadi kejadian obat gitu nya. Urang manggih masalah teu tenang-tenang hirup teh. Teu moal ketenangan. Kan jadi kepikiran aja timberin ditulung Gusti meureun ajak lewat si Ajam kurang ngaji supaya tenang minum teh ngaji sakali dua kali tilu kali teu asup sarua juga mana kitu naon sih aing da diceramah ge mah aing bisa aja itu bisa lajon internet kurang ngarasana baheula aing nu ngaran sombong aja di jelema sabeng aing sama kimus apa bisa minum ngadengin lagi tadi sekali dua kali gitu nya selama jika gitu teh urang baheula gitu sombong aja ke jelema sampai beberapa kali kasar tuh jadi ngarasa nyaman teh mimitina siapa bing urang tunduh euy wah aja mimitina mah lain urang berarti ya mah ada pengalaman pribadinya lain berarti urang nitah maneh kudu nyoba Haji Agis gitu nya. Ieu mah pengalaman pribadinya lain berarti pengalaman batur. Lain berarti urang nitah maneh ka Haji Agis ngaji kudu dipaksakeun lain. Ieu pengalaman pribadi urang. Sampai urang menemukan kenyamanan. Aing ngana jelema geus nyaman, pasti balik deui gitu. Jika urang ka dokter geus ngarasa ngarina cocok di dokter ieu, pasti mun aya gering teh pasti balik deui ka dinya gitu. Tah urang dinya mangi kenyamanan teh. Sampai meureun anu paribasana kapaksa jadi kebiasaan teh eta meureun. Bukti nyatana teh jang urang mah. Jadi kesimpulan nanti tadi teh sebagai kembali kopi gitu ya. Jadi mah ulah ketika orang memulai sepuguhnya secara syariat itu adalah hal baik. Tapi kita belum bisa merasakan gitu. Nah, ketika ieu geus asupna panah baiknya teu kudu didebat misalnya. Aya nu ngajak ka hiji anu baik eta. Sing basih hatena ulah wakna. Duh aing naon dibawa pikiran sama diri sedikit misalkan. Aing itu yang apa agama teh yang pencerahan heula. Aing mah sedikit yang gogokan we unggul gitu. Kan ketika aya sekat kitu mah ada teh nyamual anu dituju menang hidayah geus ditolak gitu, mentolak mentah-mentah gitu, aya sekat gitu. Jadi nya tadi kan cek bawang balik deui gitu bawa. Ulang kabatu ulah maksa. Tapi untuk ulang sendiri sok coba. Misalkan tadi teh analogina kana obat ku oskadon ulang ngeunah ya. Nah sok tunduk. Sabab ulang geus nolak bodek, ternyata bodek mah
tidak menyebabkan tunduh tapi cager gitu, siapa tahu tina eta. Terus tina perjalanan tadi cek sifat kayak bahwa orang mimiti nama toyam, orang mimiti tunduh, mimiti asup kadi-kadi nama jadi kenyamanan, jadi nama. Jadi balik lagi inti nama buka heula hatena untuk hal anu alus mah gitu, anu geus puguh keterangan alus sok buka heula hatena. Tah geus kitu mah meureun kaharupna insyaallah bakal kapanggih naon anu di tangan teh. Kebalah misalnya anu omongin ku sifat mah contohna aing dibawa jarah ka makam. Aduh, kan aing ieu aing teh. Tengah peuting kusian gitu bahwa kahajaris bawa ku si Aep. Ih sabaraha kali sarua kayak kasusna we siga maneh gitu. Si Aep parkir. Kasuya raya sarua ku si Oco sabaraha kali ngajakan si Oco. Pada ayeuna mah nya geus manggih aya urang ge meunangkeun nafsu mutmainah mah euy jauh lah taneuh jauh ka langit gitu kan. Alhamdulillah lamun ieu teh ngeunah we gitu. Maksakeun macan gitu teh modal hayang macan can bisa cuman namun geus asup mah ngeunah gitu. Tapi naon urang jika urang itu segala di dahar keur naon? Nya teu naon alus gitu. Cek urang aya nu asupna ranahna geus ranah kahalusan kan yang berbicarana gitu. Ya halus gitu. Tadi bener oke cek sadiknya ketika urang tiba-tiba ka masjid ge anjing ngeuwas gitu. Jadi siga si Eos gitu Bang. Bawah dipaksa jeung si Oco. Pot kasuya raya. Kan anjing nu aya beungeut teh beungeut mah tuh aing kadang ngelek we gitu kan. Ceria tadi dibawa ke pasar malam sih. Bisa balanja yang mau ikat. Cita-citana saya usup ikat batik teh geuning euy. Cuy ngak tadinya mah ada ceria. Malah urang mah nepi ka ngarasana kieu bring ayeuna. Jadi pada pengajian Haji Agis, pengajian di dia teh, terus majelis zikir, semua teh yang urang pribadi ayeuna, ieu teh pajal nu saling berkaitan. Urang butuh kan pajal-pajal ieu gitu. Kehidupan urang teh. Urang nyusun pajal misalkan butuh 3. Urang kan boga 2 hiji deui kan kudu aya gitu tah. Yang urang pribadi ayeuna teh geus kitu. Nya urang pribadi aya di tahap eta. Mereka kamari ngan basa kira nu ngopi di stasiun, urang nyaritakeun. Kata tadi mah Haji saya ditakeun geus dijelaskeun pisan ku Jang Asep di dieu. Cuman Haji Agis menjelaskan secara lebih panjang deui karena waktu meureun lebih panjang, lebih lila, jadi lebih panjang, lebih mendalam gitu. Jadi beda kan waktu terbatas. Jadi intina Haji Agis bener sarua intina, cuman Haji Agis lebih dalam bisa lebih panjang, lebih luas gitu. Jadi urang ngarasa oh berarti bener. Iya teh pajal-pajal hidup urang kan saling berkaitan gitu. Urang ngarasana ayeuna. Ya lamun baheula aya keneh jeung Didi. Almarhumna. Ih ceramahna euy lamun ku sakilas. Tegalanya mah teh naon atuh ceramah teh gitu. Lamun ku kasat. Tapi lamun ku nu geus ngeunah mah kan jemaahna ti dieu atuh. Tah aya nu geus keuna mah gitu kadinya gitu. Haji jangan Didi gitu kan. Lamun ku akal mah tegalnya kok ngabal mah tegalnya mana ngabahas ieu teh gitu. Nah itu teh jadi ayeuna mah kieu we lah PL urang anu kagaling mah biasa kur jadi anu kagaling mah jadi kumaha carana urang bisa ngeunah bisa sesuai heula kan maksud sesuai teh cek tina keterangan nya tina dalil segala rupa anu ketika ngaji agama teh bisa lebih tentram kan, bisa lebih nyaman, bisa lebih tapi kunaon urang mah kadang sabalikna gitu. Tah bisa nyesuaikeun heula ka dinya we geus di dinya kabuka kunci geus kabuka kunci eta ka mana-mana ge hayu insyaallah. Ya kayaknya Wah, berani dikasih age. Jadi guys kita apa gitu. Si Ibi. Jadi FPI hayu jadi bancar hayu saja. Ya, itu Mohnya. Wah. Geus sadaremakeun atuh sugan nya kahareupna mah. Urang teh meureunan, leuwih hade meureunan.
Itu serius. Si Egi si Agi itu bisa riwayat. Aing mah Karena kalau kayak menurut orang ngerasa tadi ge nu menjudge ieu alus ieu henteu ieu alus. Cuman orang setuju karena metode jemput bola. Jika kan di luar loba jelema-jelema nu jiga urang nya. Urang teu kanu majelis jiga Haji Agis teu nyalahkeun. Kan tadi ge urang teu nyalahkeun ka majelis manapun. Iya, itu Kan? Heeh. Jadi maksudnya keun meureun samat ayeuna mah urang teh nyamana di dieu. Aing ge minggu teh ka dieu teh maksakeun. Bener teu? Nya loba keneh lah urusaneun urang nya. Jika main bal meureunan aya mah urang geus bisa main bal mah engke lah gitu. Ngulu nafsu mah mending sarenya. Heeh, mending sare atau teu sare ge main bal lah urang mah gitu tah. Heuh ayeuna urang geus datang ka dieu geus ngaji heueuh. Nying urang ge sabaraha kali nah teh leutik mah anjing bisa moal ngaji deui. Pan dicarekan ku Jang Asep eta nu masalah ngaji Quran teh. Aing teh geus anjing aing ngaji ku ngajina gitu tah. Keur diajar bener disangka bohong. Aya pikiran anjing ulah ngaji. Tapi hati leutik teh anjing di mana deui aing ngaji keur ngeunaheun ieu teh gitu. Lamun ayeuna urang eureun di dieu, komo aing Haji Agis gitu. Sementara ieu nya lain Haji Agis atuh lah. Majelis seperti itu gitu maksudna teh anu Mungkin lama mana teh keur Jigoro. latihan fisik kenehnya. heeh. Anu Jeung skill nama. ujuk-ujuk titah dariuk sholawatan ngadengikeun. Tah urang can siap gitu teh. Walaupun mudah-mudahan karep buat teuing isuk pageto poe Salasanya urang deur nyieun pengajian moal mungkin katanya. Apa pengajian? Pengajian. urang mah bunga pisan Tapi bing. kan Nempo goblok maneh. urang materina leutik gitu saeutik. Henteu kan kamu ngayang pengajian. Oh ngayakeun. Oh jadi urang. Jadi yo. Dia Bener bing bunga pisan aing nempo maneh nyekel Quran jeung ngajar ngaji. Bunga aing mah. Mantap. Ge. Heeh, asli mah. Jadi ya Mantap. yang tadi pembahasan siapapun gitu, termasuk orang sendiri. Ini bukan untuk menjudge seseorang, apalagi menjudge sodiknya boy. Tapi ini kan yang tadi dibacakan si Parke ini kan waktunya sharing, gitu. Waktunya sharing. Ini dirasakan ke orang, tetap di share ke mana? Dirasakan ke si Bawang, di share. Gitu. Waktunya di sini sharing bukan untuk menjudge seseorang. Bukan tadi kalian berdebat salah atau benar itu. Oh mungkin sifat perjalanan sifat kayak itu bisa ditiru, omongan si Bawang bisa ditiru salah KBOG gitu. So, emang di sini waktunya untuk men-share gitu. Tapi olah kata teh euy benar-benar penting euy dina orang Indonesia nya. Olah kata. Nyata apa kan orang can pernah ka Inggris nya Asia. Siap. Di Indonesia we. Ke Jerman. Can. Ka Mesir. Ai ka Luxembourg. Dia tahu jangan Asia we cing. Jadi kayak strategi marketing paling edan apa di jalan aya anu jangan lihat kiri. Kan strategi bangsa eta teh. Mana orang Indonesia pasti dipelong. Padahal teh di sebelah kanan nyawangnya ieu teh, si plang eta teh. Jangan lihat kiri paduli anjing yang ditempo ku aing mah. Si eta ngiklankeunna sampai seperti itu teh karena nempo kultur Indonesia anu geus apa bener ge? Aing ulah dititah gitu. Tah aya pola pikir kitu tah. Nya jiga mun si ieu meureun nya ade ngobrol sok aya makruh kitu nya. Jiga kitu oge jadi orang Indonesia sendirinya mindset teh kitu gitu Bang. Nya termasuk aing komo aing mah nya tong bola dititah teh dititah kumaha aing we gitu tah. Sok aya keneh hate kitu teh. Set keur maju keur ngebuta anjing. Jangan lihat kiri cenah. Atul ieu ku aing beung di kiri-kiri ge anger kieu tah. Eta teh Psikologi. Psikologi. Dalam hati kamu jangan sebut monyet sekarang. Kalau tah nyebut. Henteu cang dina eta teh henteu. Psikologi. Nya psikologi eta anu dipake ku orang-orang pintar untuk melihat pasar gitunya Jang Sep. Eta apa kan di Inggris mah kumaha nya? Besul. Di Inggris mah yes, no. Oh, no. Oh, Ah. yes. Bang Ditik kurang disebutkeun ya orang meskipun boga argumen
malam Senin buka argumen orang teka masjid, malam Jumat buka argumen orang teka masjid, tapi anggar gitu halus sama ka masjid sebutkan teh orang wae oge nemu argumen tetap gitu membenarkan terima terus Gitu tapi. gitu anu si doyok dibahas mah So, kamari teh nya teuing emang tawar gatra mun si doyoknya da era wae meureun dititah wae ngaji alasanna teh malam Senin mah Senenna gawe cenah mah bener kasih batuja mun hayang dipindah jadwal orang mah cai di kumaha barudak pindah orang mah hayu di eta yang malam Minggu. Si Doyo. Nya cek urang teh, sia goblok, mun nya sia bisa batur teu bisa ek maksakeun. Ke urang mah hayang cenah mun bisa. Cek urang teh urang mah ready wae cek urang teh. Nya pasti ka urang mah deukeut ieu lah pasti nyempetkeun gitu ek malam Minggu ge. Deui nu sejen cek urang teh da ieu mah keputusanna kudu sararea. dan ketika aya salapan orang tidak setuju nu seorang setuju nya wayahna mun yang Si banyak Doyok eleh. namun pendapat eta orang berpendapatnya kieu sih mau karena malam khusus malam minggunya justru biasanya si malam minggu itu dipakai ini kan kegiatan rutin malam minggu mah dipakai kegiatan anu kali-kali contohnya misalkan bikin naonnya Sebulan sekali gitu. ente kegiatan umum ya mah malam minggu biasanya dipakai kegiatan anu sekali-kali Seminggu sekali. ente lain Yang perorangan. ente kieu maksudna konteksna ieu kan kegiatan seminggu sekali rutinnya nah lamun kulo ditempatkan karena malam minggu nanti berbentok dengan bakal aya bentokna dengan acara anu kudu dihadiran karena ya hadi karena sok biasana acara nu kitu tipikal nu kitu ditempatkeun di malam minggu gitu contohnya misalkan ka gunung lah kata ka gunung Perorangan. gitu nya mata kegiatan umum nanti bisa baru ada kegiatan ka gunung sampai ada acara ngaji gitu dari ka gunung mah kan kali-kali teh ya tidak direncanakan aja mah rutin gitu lamun urang mah setuju keneh lamun dipindahkeun ulah kana malam minggu justru malam-malam nu lain we Kieu malam lain gawe gitu. Maksudna nya lembur orang kan gitu. lebih setuju kan yang malam Senin sih gitu cuman daripada karena malam minggu ini kena malam lain gitu. Yang lebih setuju atau prioritas utamanya malam Senin orang mah gitu sepugu Doset Sok ketuk palu sok. sudah yok eleh tuh ya. Aya. Ya eta mah ngomong kosong ya Bisi ulin ka ieu. Istana Bisa nok malam mingguan, malam itu mah gitu. nah eta pang-pangan ayo kayak ayo ngaji itu bisa ayo itu bisa Ayo nu geus karawin mah da meureun aya pertimbangan saja nu geus kawin mah kan. ya malam minggu mah baru acara masing-masing saing teh datangna anu marage cenah nu family time sok saha wae nu marage nu family time saha aing teh bisa ngajawab malam minggu lah malam minggu sok malam minggu mah insyaallah ngomong kosong sih ieu saing teh coba tanyakeun ka Borak mun daegeun pindah mun moal wayahna aja ya si Doyok mau pernah ngomong teh Senena inditna jauh cenah gitu. nya ka urang emang logis gitu alasannya logis oke sih Yang posisi imahna jauh. Mun deket mah mungkin kan si langsung goblok gitu. teh bisi alasan nu gua anas dipindahkeun malam minggu ngaji Anjing mengeunana negaraana anjing tewang talian. Soalnya benar. Kan kita mau ditinggalan ieu itu. Lain setuju soalnya naon pernah ngobrol ka urang. Oke, urang mah Sabtu jeung Minggu mah family time. Geus we atuh ceng teh tila ya pernah aya acara jeung urang. Malam Minggu we je. Family time kene. Gitu anjing. orang Sabtu Minggu Goblok sih tuh, berarti benar goblok. Benar pernah ngomong ka urang. Karena apa sih eta gitu meuli peureuh mah jual buntas eta mah. kan kawaga aya sistem make eta make non gogamet kan anu teu bisa mah anu keneh ngayakeun eta gitu Aku naon teu di eueuh deui kitu kela. nya Peminat tuh. siap Lain si Agi urang ngobrolin si Agi. teh hok siap Sistem dari. Kunaon dieuweuhkeun deui gitu. Oh peminat. Gimana teh ngomong kieu bieu teh sama kapatong
dan karena ngusahakeun saha nu boga laptop kan kena ingin heula we sajam 2 jam mah gitu bae aya pemitaan teu ge gitu nu penting mah urang geus mere room gitu dah lahan tah kadinya niat urang mah halus kan sering kolej mun sebuah sakali ipenan itu naon so urang boga borak ieu ya aya muludan saya kantor aja Pak ayo gitu ya, terbuka nah itu meureun tutup pula ini capengnya di sana panjang teh siap ya pada inti nama ilmu teh luas lah gitu sok ulah bauan karena ilmu mah di mana wae oge cokot da coklat baheula ge sok sanajan ti anjing mudung eta teh anjing ada ilmu mah cokot gitu yang mudah-mudahan jadi salah sahijina dicicipat kayak teh mah menyempurnakan atau menambah pajal-pajal yang sedang disusun gitu aya alaeunana lah aya barokahna gitu jadi maksud barokah teh ilmu disebut barokah teh kahiji meureun nambahan keimanan ya vertikal ka Allah meureun kadua nya nambah kasolehan urang sesama makhluk Allah meureun aya barukarna lah apabila mun aya kesalahan eta mah urang omean mah barengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam.